Ya, Sujang. Aing teh rek carita. Cerita naon? Aya preman anu dipikasieun ku jelema eta mah. Oh, nu waranieun. Nah, terus hiji mangsa manehna mau motor tarik. Prat gitu kan carita nama. Atuh ulah kalah siram. Oh, ngajedog heula kan can beres. Ngajedog heula. Ngajebrot tah kana tangkal kelapa gitu kan. Si preman eta teh. Terus ngomong kieu, ngajedog sia, ngajedog. Ulah wani-wani sia ganggu aing cing sieun. Eta si premana geus ngamuk teh ngomong kieu, sia ngajardog. Ieu mah urusan antara aing jeung tangkal kalapa. Ah anjing hanas didengekeun.